Gerasok guguru tina tanah tanah diidak dilejak digeluhan dikemuhan dirujitan dicuaan dingewaan genep bulan halodo nolol hujan sapoe tanah terdendam jokut hejo doi tutut hirup doi lauk nyampak doi tukang tanik seri doi mata kelamun ayah jelema buka penyakit sifat panasan tekaupan cegukan punungan dendaman si bisa bisa tanah sengketa hiji tina sene sakuguru tina sene sene panas ingin Bapak hayang salat simkuring hayang salat Babari Guguru Ti sene tongka panasan diriku milik Batur tongkarerab awakku harta batur sabab jeleman uka panasanku harta batur sarrwaajeng bunuh diri Batur Muhammad takkragrag ekonominak lantaranku kurang dicaci Batur Muhammad takkragrag darajatnak lantaran ku urang di omong-omong tapi sa balik na jeleman Wai ngomongkan Batur gerarak darajat Haripun Pangeran well ta. mata koncina adalah hate tinggal lamun bapak nyin gedong isuk ayaayo ngo mungkin gedong bapak tong di lawan naha jelemanu hayang gedong ngomokin lamun ba hajat aya ngokin baba hajat saha eta jeleman teka bedag hajat lamun Pak RT ayayoung ngo mungkin jadi RT saha eta jeleman hayang jadi RT padadak nu ngaaran hirup naon majeng kudu lawanan tinggal bahasa bahasa sastra Sunda disebuthana carakak data sawwala pajajayaanga battangahana aya cara ka utusan data pas sawwala nyawalaken perkaraan utupugu paja Jayaanga dua nana pada kuatmaga batangu akhirnya dua na ngaba batang lol elmu kalaut bahula numenang di Bangkol nu ele ngarengkol mata numenang menulehan bener lain welwel -wel -wel welan kita Islam te ngajarkan kaa tiap manat Islam ngajar ke Islam datang ka awak orang tehsri kan bat merek kanpedit nanya akan utara etak ta Islam yo membatur baut orang lewih batur pedit orang lewih ku nu gitu menga na sarwana Ba lemun datang ka Islamdinahati jelemah bakal merdeka hatak lenggit diri na datang Allah na ku cek bahasa wayang lenggit diri nu saykti ilang rupa nusa warna janganngelek jadiatria kanca cek wayang. Lengit diri Nusaykti ilang rupa nusa warna janganlek jadi sattria hirup mansa hay yang jadi sattria kudu bisa ngeelengit ke nafsu dirina ngahadirkan kanya ah Gusti Allah na Innaallah hama anak sa istuna Allah teba barengan jeng urang buktiken atau Allah barengjeng bapa de I sifat Allah Romanrohim Malik Kudus asallam al-mumin almuhamin Alajd Al-jabar nepikah asobur ui namun bahasa Allah arromanarrohim kawalalas mika as tak Allah marahhman marohimkawalalas ma ka kau umat na sajat-bejat na ibu sa goreng-goreng na ibu masih kan nih di tawaran pikan ngoan hiu nari urang lol budaktettanga dagang commbrok leholimanya cekurangi awal Roman Rohim nol no budak tettanga dagang commbrotho na gajenya Pak sikurang oge okay. punyako cenakudu Rohmanrohim berarti Bumajo leho lainnalmbro nu diagangkan adalah chombrok commbrok disuhun Polok na birung panjauh nama kejenyebutkan geluhdah judul na nyiunmbromun ibu Gu ngomokan geluh berarti bute la lajo leho lainnaljo chombrok di awak bapak ayah kagorengan, di awak ibu ayah kagorengan. Andai kata Allah nempo kagorengan ibu, sholat ibu cantang tu jadi ibadah, pengawasan ibu bapa cantang tu jadi ibadah. Tapi Allah nempo nak bapak, bapa, te pernah nempo karena kagorengan bapa. Sehingga manusia sok disebut mulia, karena Allah ngalengitkan kagorengan anak. Well, mata jelemanu goreng mah, jelemanu jisikudi karena kagoreng patutan batur. uis warna bodas ayah titik warna hiji tongsoklah aja titik na aya warna bodas nu lain na lo alus alus na bapak kades tete pak ayaah nilai goreng na mata kurang tongsok nga beja-beja goreng na tapi tem alusnya sabab urusan goreng jeng alus boo-boromahkabeh nu hadir di dia baruo ga bener salah day keddul alus goreng bener baroga Ibu osok bener osok salah Eren, nyeritakan salah batturbuugi osok salah jika batur ba osok dai osokdul gerakn nyeritakan kedul Baturdah Bapak pakai os kedul juga nah, so, karena diri mata a karena goreng patutan batur tapi waguna karena ka goreng patutan diri sorangan sehingga al po unggal detik unal menit lain dek ngomongke batur lain deglah aja ka goreng patutan batur tapi tiap detik tiap menit degdeian waktu naku ngomehan awak sorangantahku naon orang sok amak karena kasalahan batur dah orang macce kasering karena ka goreng patutan batur tapi perem karena ka goreng patutan diri sorangan man raos ke bener ya? hmm, yanya om ceramah baju kia, Ariker jelemahanpo alus nama mua pernah nyaritakan ka gorengan nga lemun jelemak naponak kan ka gorengan is bakal gujurud berarti orang tesa kadar la lajo goreng tapi mung la lajo alus na mata la lajotunggu panon iu. panon boga panyakit dua hijjin nunutan ka dua sare Jelema anu nunutan mawa duit 111 ribu rek diasumkeun nu 1000 aiten bari nunutan angka hiji tempok, angka nol teka tempok, koropak datang data dadakan geblus nu 100 sigeng ku deuk HM HD cenah maneh aing teu sadar juga aing sidik, 100 nu lapor datang ka imah ditagih ku pamajikan pak mana keur beas Wuleng ngahuleng harita keneh astagfirullahaladzim kunaon bapa istighfar wah mah cilaka sodakoh dianggap cilaka heuh kunaon sok bebeja ka emak kalepasan jurig jurig dibabawa He -he kunawan ba ngaske Nu sarebu a Bapak, bapak Nunutanun geblus Numajikan sarwautannyarekan nah ce kejid jerete pemajikan leos ke masjid ditanya deka ma-mah deka masjid dekwanbong koropa natan samah sare lebih bahaya ui datang kau jumaah geblus kam masjid karakter-ek batur ngahotim sare battur nga doa sare batur nga wiridadan sare batur salat sare, sare bubarti masjid si etak nu bakal ngocobrot di luar masjid Da hayang sana jumahan di daerah Ciamis singnta naha stad sa saat kita cimoga gabah ka duluur orang nyebu sesat dokter sesat kumaha ce jumahan ubuhotip ubu Huutmah Wiridan wir acan tanya gen kepada KM padaKM cinta bener di dia ayah ajaran anyar jumahan Allahahtip Uhutbah ceksaha cuksi itu tong dianggap naha molor jamti barang datang <tik> naon maksud sare lain sare panon uk datang petintang tutunuh tapi kadek urang sok kata pelanku sare panon batina jeleman nu sare panon batina benttah karena kalakuan Batur nyahu karena kata jergan Batur Wowuh jeung kasalahan Batur tapi si etap poiken oncor tewahuh karena ka goreng patutan diri sorangan well Lain, orang kabehnya te tempat te. bener mata na ngaranrup urang akur- akur jeung ayat Allah ngaran Quran cek Alquran Alhamdul sadaya puji nilahi kaguan Allah pahan taha pahan awakte kumahamayahan anak yen puji ma'nu Allah yen orangrang mete ga piken dipuji mata jelemak mual mungkin askah puji ada orangrang detahajud wain status ettewek tejud kan gus yang kelon barang bere kasar sama hirup jepret foto alhamdulillah berantu sentune boga kongkorong lempang dongko timpah pinggul, tadi dia nepi gigi break lemon nyampur hayu ngus nanawanan gitu petak di mana alhamdulillah na Ongkoh alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah tapi naha puji seolah-olah orang nuboga nanaonan hirup gigi tua benerapa kadang-kadang Pakke bakal tunuh ti anak jika nutun pan meni kasar dirup graok orang pi panyakit gitu inna anak saya istuna Allah bebarenngan jeng orang nak itu sifat Allah teh tinggal sifat Allah ma gopur ma panghampura maha pemaaf Bapak diidok dileok digeluhan di kemuhan di rujitan di cuaan dingewaan dileddek Batur di hinak batur di caci Batur asak Hammpua sabab orangrang hayang menang panghampura Allah tebus atuhku asak Hammpua orangrang di duniakumanudholi <tuh> benerallah <tuh> ha ist Allah te barengan uje awak orang karena was Allahjungng urang Yang mewakar ada orang manapsu wungkul, tapi lamun bener rohman rohim malik kudus asalam al mu'min al muhaimin, al ajij al jabar al mutakabir al holik al bari al musawir al gopar al kohar al wahab ar rojak asobur terakhir terakhir dari babad kabeh mau beresku saja liwat te. asobur yang aloh teadu orang teadu ayi cicing dina asobur mah kudu hirup kuma ha apa? ha ha Hmm. mata algopar dihina dicaci dimaki diledekken antep hayangan dajil menusuk na hina batul maj me kotor hat nda nyipdaak lainker di hina borrobo benernak salah nawe tong diledek tonggewa karena kamaksiatan batur nummakksiat na batur na orang nuwa atau sarruwana hmm. tongka jebakku kasalahan Batur Baturnut tuh hadir pangaan naha Ibu nu nga gibah na dora kama sarwa ibu Ade, tara sadari benernya si be muhaja datang pengajian teh datang na batur no na urang ngomong ke nana ngomongken ka goreng patutan Batur maka dihukuman gibah ngaranana berarti jele mengi no bate sarwa dorakana anguran jele kudu bijaksana cowkot pelajaran hirup Ti kesalahan Baturdah ibu OG bisa balik ke rumah tangga lantaran lalaju Batur paswai Tata nga hab pasti akuju ibu kas u pasti juga sih itu ganeg ho -oh, mah pas tapi luba anakngan temuh ba -anak. tempoh, bapana, anaklah harus banget menyiin apa bangetut banget me pelajaran hirup salah batur ke ternyata pelajaran hirup eker urang karah urang bisa bener ayaah Pak Kadesuh mana? Pa mana Pak mana oh, Pak Pak Ka oh, tak Pak Kades, Pak Kades bisa menang jadi Kades. Naha, gue guru tino eleh. Leres deh pak. Batur nyalon eleh wae. Pan di talunti gunawan si eta eleh. Oh, palingan si eta eleh. Nah, terdekat jeng rakyat, terbawa jeng rakyat, terapal karena hari nara rakyat. Pak Kades tampilnya, nyah ka rakyat, dekat jeng rakyat, menang. Sa nak menang na, Pak Kades? gue guru tino keok kamari. Matah Pak Kades guys menang, datangan, nohon gitu mana guys keok gitu. Dah hirup hayang sukses malayan kudu guru tinu bener wae tinu salah ge bisa sukses tanu heeh so, kurang pikir batak jelema bakal keancikan ku ilmu panemu jampe pamake aji pamatri lamun ges kosong hate ayo gitu mah ngerasa bisa ngerasa boga ngerasa alus ah demi Allah mau datang ilmu kajian sekolah luhur anggere bolohok ui mana buktietaingkolothala tapi elmu baroga tenerang gen jakat tapikolot bah geaka tiap tani ngaranak silih rawsan naon ngaranak jakat Eta. tapi pantaraang genbab jakatkolotang -eh, genbab jakat tapi jakat dipigawe cobi urang ayo narang gen jakat irah ha gebro na. aduh ui salat bahwalah Boga ilmu kudu nulung kan butuh kudu nalang kan susah Oh lapar tebalik kabelaan Allah jelomaya yatim tebelang katulungan dalilnyaho untuk tapi naha praktek des dalil Ayeuna orangrangnya ho karena dalil yin urang te kudunya ah, pakirka miskin Gen miskinki loba Yuwan yatim wadon malu safir di jalan berarti urang teh areek kanya hokchan apal karena awalna sedangkan Allah mua nempok kanya hokna tapi bakal nempok pagawa nana well Hmm, karena aku cara makimah gutong uh, uh, tuh dahir upah disebut itu Pak kenaon makajung sombong sakada disebut disebut pinter kuno bodoh disebut Benghar kuno miskin disebut pejabat ku rakyat disebut alus kuno goreng disebut jakung kuno ayo issim goreng kasepbu goreng Karek ada ya jebak sakit tuh. Disebut pinter. Apa pinter? Awah oh doi, syukuran ku pinter nak ku cara oncoran jelema bodoh. Tapi nah hakanya taan, nggak pinter nggak don ngaledek no bodoh. Dek ngaledek mah no, tuh kudu pinter jadi jelema belat gak bisa. Canggel tangga. Ya, wih, batu. Disebut benghar apa? miskin. te mungkin disebut Benghar lemun Obbun Nu miskin matak tugas je lemu Benghar gerak tulung anu gotuh gera tallang anu susah grajahit nudi telemberaoncoran anu poek harta jengban tulungan si miskin ajeng siatim tak eu penghar dunya pengnghar aira teh diurang lain kajjadiannges Benghar gedong sigrong mobil mewah sawwa lega ibT hayang <tuk> <tuk> gedong nasi, na sigrong mobil namewah sawwana lega RT ho Tengah bagikan BLT kuat RT di edan-edan sok boga harta si RT gelok man cinta kunaon Pak kunawan Bu nyerekan RT gelus be menang BLT hmm. cintipan Bapakma gedong sigro mobil mewaswallahpoko BLT Weh, no ada butuh gitu tak iyo, cirina je bersyukuruku harta nanti kera jalan bersyukur malamun menangnya bakal nolak Punten RTong sikurung mobil mewah sama lega baru daksara ko deg di tampak ya duit ngndeg di pulang kedepangken hak sijengtimpang bagiken bebas lalu gina yalemah syukurku hartadah hmm. samajan keprokesek pribadi oh, Angre ke udah milik Uh -uh. so sing bersyukur mata nogararan Hirup ya Gu guru ti alam cair guruhana cair di penut naik kal luhur cair di penut rembes kehanap cair di penut dupake gue cair Bapak nyun kal alusan ulah karena jelemah Ibu nyiun kalusan ulah karena jelemah le mau nyiun kalusan karena jelemah siap kecewa tapi nyiun kalusan kudu karena Allah mua pernah Allah ngecewaku boro-boro bubuk gede bubukletik Allah te wa ngaganya ui haripun man manusia sa rebu ke alusan bisa lenggitku hiji ka gorengan bener Pak kades alus alus hijiyin goreng ku rakyat uh, sarebu ke alusan bisa legitku hiji ka gorengan nah man manusia sifat na gitu so, ibu-ibu sok bisa percaya orang buktikan bapak-bapak ti usaha bengka di itu bengka dia no pabrik nu no kulik anu abdi negara, anu PNS, anu tani, anu dagang, melaan sah bapa, anak pemajikan. 20 tahun jadi imah paguh, baju butuh, dahar sebe, sapoe bapa, ngabonceng APB mana? Bener bang? Nyebut lagi si haram jadah, si bedewo, si awak kasih oboh. Poh, karena 20 tahun ibu ngabangun rumah tangga pinuh kuka alusan, lengit ku hiji ke gorengan, kagorengan, harapan manusia. Tapi harapun Allah hampura sarebu kagorengan bisa lengit ku hiji kehadian matak mening ibadah mah karena Allah ulah karena manusia matak hirup tong asa kapuji wae imeh galuh kuna anjingan nutun pangawasan rujit carangke ke lengen teh cinta kunawan terus ngabagikan sembako saya sama jika calon hayang dicoblos wae mana at nilai ikhlas, te mana? ikhlas, hiji, kusetan, ikhlas. ikhlas teh mana Jemanu hlas hiji mual pernah kagoda ku setan naha ihlas jelmauhlas maggas nyeren kansarna hirup Tehaang disanyum tehha yang dipujat teang dipuji-puji hlas wa Harpun manu sama memang bodoh kuu nyebuting di ha Harpun ba aya nur sepeh aya nu ewa baik. aya nur resep baik ayangewa baik na kuring malah ula datang ka dia ti hayang dipika resep jeungng maal nolak digangngewa nganti nga tanya kana hati napang kaek aya najungewa kun naon Lur be tapi kuring ga inung ung bapak cek inung-kuring hmm, cena kasep nyebuta teh kasep ui matak deg ibu nyebut bagong deg ibu nyebut monyet deg ibunyebut tuh gelok mangsa bodoh nah, dahk ibu mallain inung orangrang lain ba orangrang tapi inung kuring nyebut na mm, kasep nyebut na kasep mental kuring jadi alus mental kuring jadi kuat nahha yenung kuringngebuga jasa kakuring sau umur-umuur nyebut na kasep ibu tegak berjasa nawan naon, -naon. jo nyebut monyet mataak togssok gampang kasih gengan hirup nyebut monyet kamu monyet lain ngeba berarti si takrud

salahnya gagah titingi tinggal haphaphaphap kain us gitu ge bas nawan artina pelajaran e agar Bapakpak yang mengaaran hirup ulah janji ngomong kodu mikir helak moomongan urang matak-mata penyrian Batur tong ngomong diam adalah emas daripada ngomong pi pashal saheta ilmu bapak namun ayaah pipi omongan jeng pemajikan Pak lebih had digemmnya banyak nah namun dioomoken pemajikan negara bad Matak dike gini. Ngan pedah rada kumis lempes aetik. Matak rata-rata ibu-ibu magus rumah tangga. Wawok dawok bagi gede awak nanti. Coong bapak miotan. Dah batin Diomongkan pipauren. Lamun tadi diomongkan awak ruksak Akhirnya ya menyepi sendirilah. Sok dari itu hirup nyata. Hap-hap tangkal segitu gedenak, masih kena anak endek lalajuan budak angon ajeng muning budak angon budak letik nungtun muning nah muning nuturken sabab budak angona ngarti kahayang muning matak paingan cek orang ciamis pek teangan paming pinteh budak angon saha etak budak angon menu ngarti kananu dipimpin mun rakyat lapar manena panggulana lapar mun rakyat sebeh manena panurin sebeh mun rakyat goleh manena madedeh tak etak pameng teh lur Saya di Pangmunangkun. Baru ditanya banyak, Pak Kades sampura, orang tanya, ada bahasa Pak Kades nyalon, orang dia KB, nyoblos ke Pak Kades KB ente. Sirian oh. Pak Kades BLT naek lah. Jadi bahasa Pak Kades nyalon, tuh orang dia tuh nyoblos ke Pak Kades KB. tapining etap pakade dim Kuno Haja Teburung datang ayaah bercupit rumah tangga Batur Pak Kades datang ayah nu Gering Pakadeh siap artina Pakade teh kosong jiwa Nu nyoblos rakyat kuring nutu nyoblosat kuring booh bolohho bodoh palung gelongge anger ccing diciami rakyat kuring rakyat kuring te urusan nyoblos cinta nyoblos inilah pemimpin nah, disebut teh budak anon dalam orang mau jadi kadestu nyoblos me cirian BLT coret, roti lahu coret, bantuan-bantuan coret, mata palingan orang terjadi jadi kadesnya. Nah, tak emu. Ternyata kades jeng ustad kalau mungkin jadi ustad. Ustad mah aduh ceramah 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 balik dus ceramah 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 amplop. Ustad. Coba Pak Kades samutan ayah tenuh hajat hidang sugan Pak Kades pun tentilah samutan oh, tidak tuna mata ngos lah no jadi ustad no jadi kiai no no, ngos tong hayang jadi kades jadi ustad lah bagian negara mah mangga ke pendidikan bagian keahlian anak. Hmm. kena ya, antep da kbg ker dakwah kades dakwahku ku kades nak kunjian kebijakan artinya ku datangan, dakwah ges dakwah kades pun datangan dakwah ustad ku ngalitkan jelemak daya masjidtadawah Uusta mata kepaan Indonesia bararedanya orangt Indonesia lain adat Arab namun orang hayang sarupa jeung Arab maal bisa Pak geografis beda biologis beda letak wilayah beda kebiasaan beda mata bapak jeung Arab sok ngarea mata ibadahang sa orang Arab ba. di Arab Gening uwah pupujian di orangrang ayah uh, pupujian Tong suka Baning-banding Arab jeng urang di arama setengah genep jal nawal di masjid coba di orang setengah genep di mana lajah Persibkiki di uh, di masjid uh, bele pan pupujian aling, aling umat muslim muslimat ayo, orang borja, ha, ha, les awo, dak meik omeh omehula, kita kakara, maaf, ah, sholat, subuh, ayret setengah genap, eh maghrib. <tik> <tik> Tau gak banding-banding di Arab jeng di Indonesia? di Arab wal ayak itu, di Indonesia ayak itu, di Indonesia mah dakwah, teh kudu diolo. di olo. Di Arab mah gas di olo, gas disiplin, gapah aja Kan diurama kudu olo nya. Kunaon bapak hajat ngulem nana gerhana ngolo sampai rata-rata di jalan mana hayang nah ustad viral sok ngaku sok gelu padahal mereka nu pira mereka nu hente nu kandang nu konang itu mah bahasa jalan mana lagi lo uh, ustad kandang uh, ustad konang kbg sarua bahkan ilmu mah lebih keren ilmu orang dia daripada nana gerhana sabab kuring oge guguru nanti ciamis di raja desa bahula tahun 2004 2004, dua ribu 2000 sekian. Ah, mau lebih beja Pokoknya di Raja Desa, abri. Ciamis, ya di Bandung, gue guru ke orang Raja Desa, berarti Ciamis. Nah, orang Ciamis nggak nunggu lem di Bandung. Pame Bapak Uninga, almarhum Abah Dodo Duriat. Ternyata guru Simkuri. Bahwa laker di Bandung, kuri ngerasa bener, ngerasa halus. datang ke Ciamis, ngerasa boloho. Ternyata nunggaran ilmu, lain teori, tapi praktek. ngakan Quran nga hadis so oh. ngomong ke kudu jakat kuring tuh jakat aya ngumpulkan jakat jadi we jaket ternyata ya Allah loba salah guru malahan-malahan mm -mm. sahur Abah mah hiji manehdek ceramah Te Kudu lempang iniit lempang balik lempang dua ini tong mawa duit balik tong nyanak duit atuh tebahku ma ha, ha. gerasok cobaan ayanya Abdi ceramaka dia hek tong diber duit he datang Halus, uudon, ibu a pan ceramberrsihan hat ibu Nabi Muhammad tiap perkaraan nu di pentak mual burung dibiken Yarusul ayaah korma ayaah hayang hayangkop atau <tayuna> abdinya nabi maubalik ceramah wangsul ceramah di bahan domak di tengah jalan ilnu mintak Yaul naonak do abdi we he amplop dus pegak di jalan pentak dibiken mual duaadorarafe ibu ah kacau aduh jadike Abdi ayaibiken angga pengajian teh rapat paripurna kesepakatan ya mata saha sebenarnya orangrang saha sebenarnya oranguh Har manusia kuring adalah Uusta buah-buah Harpun Allah Ustaddjallma tuh diluhur ayat pejabat buah Harpun Allah bangsa tuh matak tonga-hargaan jelelmaku harta jeung bana na tapi hargagaanku amal ibadah hmm. nahargaan sok tinggal nubo har budak nobon togor an wa togors na nanan gitu penghargaan jalan mama ulah karena harta pangkat jabatan tapitah kodo karena amal ngarah- urang sirikku amal na lain sirrikiku harta nah hmm. Ibu dijilbab serius Ibu ba dijilbabda nah Aayounaek di jilbab Eta jawaban kuat polos. Jadi pelebah lala jodang dutma dibongkar deh gitu. Teng. <tong> Mun ibu ngalaman te, ngalaman te di jilbab, tuloy ayuna daik di jilbab, biwir jaga. Yang orangnya ngalaman te di jilbab, dijilbab di jilbab, tong ngomongkan batur nutara, da ibu pernah ngalaman juga si itu. Aduh. Lain, di jil jilbab, hmm, jilbab tuh murah oh, aya hargagaan mata kabelige murah dari jilbab anu hargamu kabelli iwati dibeli ku kabersihanhati jilbab naon eta munian pan muian celina muian biwirna itu sayatik jilbab badak pepolo tot kesalaki jilbab badak karena gosip boki jilbab gede tegaur batulyun kesalahan buy urang galing ngokin kagorin patutan batur berarti urang tekaek bisa jilbab dikaen can bisa dijilbab ujil nah, Lu ah tem babapak baring are Ka ibu lebok kan punya Bongan Islam bongan Islam teh kawangg kuku opat rupa saret tarekat hakekat mak ripat lo Alquran kawangg kuku opat elmu lapat makna matan maknawi gerasok bapak iripan Quran da jujur karrekana lapat na lapat baik geese kudu bener mahhari julu huruf na kudu nya panjang konokna kudu laoh bahasana gesusah paletah urang Indonesia fono we bedoiengri Hayang dilekah lekoh juga Arab Saudi teh hese. Anggere kitu wala bedolin atuh amin. Aya dilekah dilekoh lekoh teuing lam yalidu Walam yuladu, Waduh cito. Lekoh teuing atuh. Mata kerada susah lapad wae geus hese komo makna apa? Makna itu adalah arti Allahu akbar Allah numama Agung Allahu akbar laparna Allah numa agung artina matan osken kana awak yen Allah numama Agung berarti sombongan tong diukut lamun jelemah ngomong Allahu akbar tapi sombong keeh Allahuakbar nu mana nu geri baraca aduhil mana tosti masjid nasholawatradarak aya <laughs> ada go kudah jalma anu bener-bener ujeng Allahmah legit diri asligit bahkan dim-tur tehnaang te. gede tanggung jawab na, disebut Ustad A Ustad na ibu guru ibudah Gu guru nawan kaurah ilmu ibu keboga ilmu nama tinggal gawe nyarahu meren ilmu tahajud tapi kena ngomong penting hees bapak ke arapal ilmu sedako napa kena miskin di antep. ibu ke apal kasalaki kudu hormat tapi nah duit kurang dikerus. ilmu magis ayah disarari mi gawe nak no HES-nya. matak era disebut ustad ustad nana eru gerhana pret ustad Kantenna nama sepuh manggil kuring, pengatur laku pang jajab acara Al Mukarom. Al Mukarom teh yang mulia. Pilih hayang apal yang mulia Tiuh boal hayam. Boa aya kasieun aya karempan nalika kuring ceramah ayah sieun. Sieun batur nyebut mulia tapi hakikatna diri kuring hina. Kud hayang disebut mulia ge geus ngahinakeun diri. ku hayang disanjung jeung dipuja Baturge guys ngahinken diri mata Ings kubisi rempan kubu alus omongan goreng kallakuan sedenggen ajenganpan poga dalil taas Sumuka Bil wajikashodaqoh seri Anjeun kadulur Anjun adalahshodaqoh jadi wajar lemun Ustadd A amis Budi somah da deh ngennah basa alus carita Punten Kalangkung Ibu daramang Sarahrehat sad dayana Abdi Bade wangsul ngennah bernya Ibola mal aja Ustad gitu Jadi datangdak nasaha u mengejeng kuli ugung-ugungtesaha orang nasaha urang kulit puja-puji hakekat namunmun ibu nyebut benerkahing berarti ibu poho nawan pohona pohok karena kesalahan kuring namun Bapak disebut alus lain Bapak nu alus tapi batur te aal goreng na Bapak Lamun kuring dianggap hebat lain kuring anu hebat tapi ibu takal lemah nakuring lamun kuring disebut jujur lain kuring anu jujur tapi ibu takal bohong nakuring persis ibu kassalaki saminggu rumah tangga Alhamdulillahma jujur bekti Arabb karek saminggu tosan 2 tahun jujurlengit kedebu datang sapanjang cicing pribadi manusia tetap tongsok nyaritakan kesalahan Batur dah urang gesok salah jika batju Uh, ya yeah. mata mual bisa sarupa lah orang yang Arab dan muawak di Arab takbiran Allah akbar Allahuakbar Allahuakbar lailahallahu akbar, Allahu akbar. La Allahu akbar. kasuhh naken di masjid Ci amis Allahallah Hu akbar Allah, akbar lah ilah. Ay ponok nafas, ay panjang keneh jadi makai angka mung ha ilal makai jang ayah eta Kekeh coba patejang, hayang juga orang Arab manga ku abdi di di Arab taraweh di masjid Nabawi nepika nepika subuh no dibaca Al Ali Imron Anisa Anaba tilo pulujur sapeting tamat.

dekul cool jeger ngimaman jam 8 angges nu no dibaca al ihlas si haben 11 rokaat tawa dua puluh rokaat tuh no dibaca al ihlas kata aja rokaat ke hayang beren maca anas ngan poho doi maka jeng ngarirat hula ka jamaah wewa kul ho eta nu tukang lajeng wewa angges tarawe jam 8 dapada ngagabrug tuh sangka mani awak ditato ngimaman mah keren Inilah Indonesia. Matak di Indonesia mah dakwah lamun nerangkeun neraka jelema sieun, nerangkeun surga mah jar ini init Matak jadi ustadz berat kudu metodologi serta di Islam berbagai metode pakai Minimal atau pangaosan ulah eleh kudang dutan. Na dangdut cobaan ku ibu aduh di jam 8 pagi jam 5 kuat hese balik. Cek salaki hayu balik rame kene cicing juga mana panghulana. Kajian beteng kukurubukan guys di eh kia we. Nah ikan apa ngawasan di dua jam juga tek bujur hayang mantau. Lalu aja Facebook dua, dua jam kuat nubika belel. Kie belel. Nah maca yasin lima menit juga. Uuah. Bener tuh hati orang didinya. Gampang narima kesalahan, hese narima bebeneran. Tak sifat orang tuh gitu. Gampang narima salah, hese narima bener. Sararea pak. Puten kuliah aku so. gampang naima kasalahan hese naima bebenran sedangkan Inallah ha anak saya istuna Allah bebarennganjengkuring salamet nama tehnah t di mana apaan Allah teh aduh deket ibarat-urat beheng je kas dibi Bapak dihinak diledek dicaci dimakki tong di lawan salamet ke Bapakpak setelah jadi salamet tapi lamun ngalawan Bapak Hampura gelut Bapak te gemop, gemop, nah, teh gem ituok Allah teh nyametong tng tapiing ada namruk Bapak nafsu kene tongsok noding Allah lamun nafsu mah nafsu anu nafsuberung badan anu kaempuhan mata jelelma tongsok bebe karena nafsu datanglah na Islam teh kermarum rumah nafsu Ayana ibu boga nafsu kasalaki amak pengarkan tanap suteku Islam jadi lamun kamari nyarekan salaki si haram jadah sitah adol wirid laindorara uh, darah tinggi sumpinggenttosngke malamun amak kas astag lo lailah Allahhuakbar dinapaih na jadi wiriddan Mbak Nafsu heeh -he. ngan minimal ayah bahasa alus kalau artinya nafsu Allahu Akbar la ilaha illallah huh hanya tahese daripada ayah kakehel ngomong sabolong bentor si bagong ku malam ni loh ku nggak tahu masalah kita cerdas aduh mamah nyebut bagong berarti siapa petinge kepan bikang nak tung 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 anak jadi naur ulu mama bagong bapak bagong Ari abdi ditunjuk Quran anak begu jang pahingan sesegerok wae matak tong sok ngagugu napsu napsu mah deket jeng kahayang pertanyaan ibu butuh kutuangun? unggal dinten ibu tuang tuh pak pangabutu mah dijamin Allah ibu butuh kuangun baju angun unggal dinten ibu ngangok Tuh pernah tata ranjang lantaran teboga baju. Tuh saksian ku bapak. pangabutuh ngabut mah dijamin Allah. Hayang mobil. Bisa nyetiran. Boga kerbensin. bensin. Lamun Allah mikun eta mobil. Paeh jeng ibu-ibu nak. Nyetiran tebisa. bisa. Duit teboga. boga. Narek ngaju guru ke pantok. Paingan Allah te merek. sabab Allah mau uninga ibu can butuh. Matak tong sirik. ku mobil batur, batur mages butuh, nah orang tadi beri mobil, orang mah tebutuh. ui maksakan maksakandah ayaang gaya ke mana tuh gaya hayang gaya Kongrong pedo bad gaya ternyata datang korona dijual A Jelma Bengharpan gengsi luar biasa akhirnya Kongng korong ayayak keeh hantu bisa dilokutatanga dah usut punya usut Kongng korongdahdangD Anu seminggu kudu ke pasar di konengan deh. Hidup penuh dengan kepalsu Sing asli lah, hidup kurang mah sing asli. Entong maka jeng miningan banget ku sawai. temrak, nemrak, nemrak, nemrak. kudu nyumput buni di nucaan. Hanya. Kehel atau tak. Matak lalakon kehidupan makitu. Matak balik deh karena koncina adalah Hat Ya teh -te. nyepitan nikah Tujuan rumah tangga hayang sakinah, hayang mawadah, hayang Bener Ibu. Ibu suka doakan panganten ya. Sing sakinah, sing mawadah, sing warohmah, bener? Tapi Ibu teh ngomong ke panganten gitu teh sing sakinah mawadah gini Ibu ke kamari pas ya. Nah, hari ke pengantin kita sakinah mawadah hari ibu ke cari nul di dagor salaki. ui berarti simpulkanku ba sakin nama wa butuh modal anu tangtu naon modal na kagelisan laintik jelmais Amuradul rumah tangan de asli nauga goreng kuat arawet salah na goreng pemejikan naisku adem we ditanyabujeng nah, nyaman jeng gorengku uh, nyaman ayaah nah, mananya manatara salingkuh nu goreng mana date payu pilamun ibu buka salah kasep ngareng pareng koningg munddina wayang juga juna mudi ustad juga nana gerhana tong nyaman nyaman teng buka salah kasep pada marbut keun bener Batak neng nengneng bisa en cani kah te nga nu goreng aman hi nawan taeta hikmah artina hikam. Lelajuan hirup teku hikmah Aya naon hikmahna Aya naon pesan moralna gitu ta. Bapak dihina nyeri Atau bapak ulang hina batur dasar wa nyeri Bapak diciwit nyeri Atau bapak ulang nyiwit batur teh hikmah Bener bu? Ah, mata mama Tong jadi umat islam nusipata komentator Habennya komentar batur pelebah di uji Mana kabelul no, tanu gitu, no, kacau ta. Eh asli hari bu Salah adante punya Osok adatara da go Bu Nu osok dicaku saya si tante namah eh, jelemak mual salatkubi bibir jelemak mual ba. mata lemun amal ibadah karena jelemak mual salat jelemah Allah salametkubi bibir jelemah Allah cari tan budak lettik jeng bana nunntun keledai kuda letik lolkah hij lemur ceki je lemur ada gelok keledai hiji dituntun kuduaan wat na, maneh naik ditumpakan kubudak na, ditunun kukolot le lemurradaok lemur, budak tumpa Arikolotun kasopa jangan turun Bapak naik ngaliwatemurada gelok Ari budakunna naik jangan takan keduaan rada gelok keledai lettik ditummpakan keduaan amal lantaran manusak mua salatina na bibir jelemak mata paying nga ngaran amal ulah karena jelma mangsa bodoh Ayyo resep pek baik ayaayo nuwa mangsa bodoh datang Ek resep kaing pek jadi naik darajat kuring dip resep Oh nyata urang man ewa dong maksaken manto. ui daripada maksaken maneh pihari wangan daj menung ewa mah lain deknyangan elmu tapi bakalnyiisiikudi kagorengan-ak banungan isuk bakal ngomongken kagorengan urang hmm, ker naon diupta tadi atuh denyangan kagoreng patutan Baturma <coughs> mata balik de konci sagal rupa adalah Ate. termasuk rumah tangga hayang sakin nama wadawa Roma ngajawab ayat wamin ayaatihi ankum Ming ang pusikum azwajah litas ku ilaiha wajah Allah bai wa inkala aya tiliu butuh modal nu kegelisan modal na go rela tilupulkah nais tilu pul kaluh humah go nu ngaran gois Bogabudak hijji gomellis dua cementil tilupak kusut opat abu-abutan 15B tahun gabudak genepdakdeg awakngebukahan kasuru Merhiji behaku soangan salaki nalakop karena tabeng naha kaset baletuk salahki ngomong geddek-gede teing awak tehponung ibu Leos ka kantor Desa ngayakun senam tuh 22 tu, tahun senam kalah ke bear awak naha Bandungangue pak senam goro misro lli wetan ongko uh Beres man senam kauki gede toong bukiot mikiran hutang urut basok <laughs> matak rumah tangga lain sumbernak karena kagelisah golis mah relatifng jadi bodas lembang gagah jadi lemah ngomong capetang jadi balelol bener naon lagi sombongtina awak a bakal fana pan terruksak alam bakar rusak awak kurang bakar rusak matak nomor rusak mehiji Oosi Ha

Uh -uh. malah masalah memang nah kami hidung gennah nama huh, hikmah na gede bangat tulus singnaun urusan bangsa Jo hidung lampu parm jam 11 peting tulu bangsat datang pemajikan karun Suri nah datang tempat bangat dis na disamkan untuktu Allah bangutan ternyata Harpun amah Ayah hikmah mata tongsok na hinakanu goreng patut hikmah nama gede Nusang sara tong diledek hikmah nama gede. Nawan hikmah najal manusang sara lengit hisaban timana harta di nawan matak berbahagia jadi jalan nusang sara di dunia menderita di akhirat bahagia tapi kerana bung harwayah nak kudu siap siap timana harta dipakai gerak catat ti ayat menang mau komo no dua, dua tujuh hiji t dekumaha jawaban nana. timana harta dipakai nawan hah korea Wadak nana gerhana mun ceramah tara pernah ngahurga harga sieun ditakon ka dia herat Di mana harta? Ladang ceramah. Manyar kitu. Wadak urang mah teu hararayang teuing kudu hurga harga. Nunggu lem bapa nu rek mere bapa, ya kuma bapak bapa? Teu kudu ngalibatkeun awak kuring, kada sabaraha bapa mayar, aku mah maneh we. Rasa panjang kuring diulem ka ditu ka tujuan mah akhirat ngan duit menang atau cuma aja nak yang tujuan anak akhirat tapi duit mau dibikin nanti buka modal gitu aja teh iya harta teh ibarat kalangkang helang dituturkan ada tikus ruk tapi lamun orang balik kanan samperkan cahaya poe lempang karena mengarah karena cahaya kalangkang nuturkan seorang aya kalangkanbukolot mudah-uda ga tadi barat kalangkang hilang tuturken kalangkang capek benang wari puho komma carana kalangkangturgen urang balik tem cahaya lempang menuju cahaya maka kalangkan nyam bergenorangan mata kuring ceramah gi lain karena dunya tapi karena akhirat demi Allah Kuwacan atau engkau mau diulam tadi bayar baik. Teka Oh, oh duh. Kau mau diulam dibayar di baik baik. Nah, enggak. Abdi datang ke detesok, toong ku ilmu hakikat. Abdi mawa mobil, makan bensin berarti sudah ku harta. Abdi rangken agama berartishoda koh ilmu tilu silaturahmi tina jadi uku la Jodina tiktok na pan tilu pahala la dibayar namun dibayar tilu legit duit menang tinggal tanya awaakok maneh dek duit milih pahala jawaban Abdi nyanyaribu huh? pauhur Uusta Abdi nitip kalau torhati tuh Rumah tangga lah karena gelis. Waduh, bobogohan jeng rumah tangga jauh beda. Ker aduh, ulin, bebarengan, motor mogok, dorong, keduaan, hente jajan, ukur diu, kegening, wios, puasa, puasa bijung, aa, mogok, mogok jeng aa, dorong, dorong jeng aa, sehidup semati, pret. Waduh, lemon ayah itu waduh. Kalau gitu, saya yang kepake, gue sebelum rumah tangga dibawa motor motor nomogok, mau tadi jejak ganti cek aing Tuh, kiyo. <tuh> mata kade pak, ulah kagoda ku bibir awewe, ya, yeah. waduh lo bongko. Bapak gue sarua. Kalau mah, bani, switi, darling, beb. Nabi ke asa genah disebut buba-bebeb bebek. Gus keburuskan rumah tangga mata butuh bubah bebek. Nuh penting rasiko. Yo, koko 2 juta, nya iya nya koko pan kasar bahasa, tapi ngena hati 2 juta. Beb, tadi biar resiko, pemajikan mau kangkung, nyol teh amok, gue ibu, pret nunggi lo, bagaya teh. Berarti ayah perbedaan, pasang ke rumah tangga, mah te butuh. Kerbobogohan ditanya, udah makan belum? Ih, kamu perhatian banget. Coba ke rumah tangga, tanya ku bapak, udah makan belum? Baduy, kirim beasna, nyak, cek kurang oke. Ok. Mata wadul wungkul bebogohan, ngarana ge bobo, wadul. Mata pahingan cek agama temenang, wadul wungkul. Aku cinta kepadamu jangan karena aku tidak bisa ngomah wadah, karena aku tidak bisa ngepel. Eta bebengok bisa lakiyan, biar karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku, tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku. Hengan nurung sing kolot teteh, salahkinna usahaante pemajikannya OHP butuh, Kiewe, ay dahhar butuh grasokkolot jangan hayamnya niran ka hayam, hayam Minantuker cicing urud ngopi di jalan hayam kurumuy kumaem mitoha kur, tititit, kur tititit. bener hayam barang lobok buki usaha tara bergiran minantu. Nah, nah, minantu na ada isuk na hayam kelunggit naha diceke ku minantuna ta bei aya rumah sakit di de pun Nampo biasa bapak nampol kan Nampol ka di buruan ke hudang Nah jadi ba kapipir habak karena kabro karena tabg ngarah hudang babo min lamuntani pepelakan suuk dijual betina bikin pucusnah ngarah naon ngarah Minantanto mo Matak lalaki memboga tugas naon tugas lalaki merenapa pako lahir merenapa pako bakti. Matak bener cek filosofi Sunda disebut sawer pangante Naon maijah Kubawelna oh, Filosofi Sunda mekejeng ayah sawer Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran Mana urte mana Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran Islam ngabogaan ciri ciri numal pahili omat asep ulah lali patokan tina agami mi deka mana yuk ACF mimiti diwurruk danguukan kudu cepil si di mana nu jembar Ayo nama beda De zaman hidup lala agasan te ayaah anu mere di Saur Rasulullah estu agama mah tetepuhit. Panjatir Nyubadanan kawajiban. Tapi nak kudu sabanding tilahir nepi batin ti dunia parat era Boro ibu hajat kabur amin ya. Wur awur kembang malati, wur awur kembang kasturi. Wur awur kembang kaheman. heman. Sepuh Arah raneh orang dia Or banyak. awur kembang malati, ur awur kembang kasturi, ur awur kembang kahe.

Da, adi, urusan shodaqohma lain seseorang anak <laughs> paleahh mana pelajaran anak paleahh ngawurkan beas tugas lalaki wur awur beas diawurkan artinya tugas salah ngawur kapamaajkan ngawur lahir kudunya ngawur batin ku agama mata lalaki maham pura kudu bobokk dina usaha naon sebabna aya anak batur anukur ditiara hayang gelisdangdanan Hayang nurut contohan hayang jongjoon raikoa nah, tugas lalaki Pak hayang gelis sedangdanan hayang nurut contohan hayang jongjoon raikoa buat Ula... asa dipangunangku Oh tugas lalaki ayaang gelis dangdanan ulasa kadar ukur bisa nitah maggra masak taiyo pasaunana magra nyangu taiyo beasna magra dang do ta alat na magra ibak ya sabun sengit na mahdi parfumiyo parfumna mahkabumi tah i mahnamah ka ta kasur tah kasur seprek na jong-joon tebu lain bering ngata ibu ka bapak-bapak ka dege kaenge. yang memberis pengjian eh bahan siih cakar tapi dah eh, eh, hayang gelis pemajikan dangdanan hayang nurut contohan hayang jong-joon rasikoan ibu namunun sagala di imah nyampak pemersalaki tem mungkin ibu beronttak bener ibu kuranglaki mm, kurang mm, mm. tapidah bohongan kawajiban lalaki mengawur lahirku dunia ngabur batinku agama dunia dibiken agama nabi ke mah bener salat mata panganinkean gign pemajikan na nah, napal agama bay be ayaah pada DKM besi panganin teka masjid saminggu tete ngalatih pemajikan ngaun satu tahun kawal Adan gigirin pemajikan, lowak wakbar, lowak bar, Pemajikan nanya, aa adannya. Yuk atuh orang kajaman, hayu. Kia wudhu nu bener, kia sholat nu bener. Ngenah, lemun lalaki jadi contoh dina ibadah. Bener ibu? beri rada tuh tukas laki Pernah ibu dipangadankan kusah laki? Tong dijawab, omongan. Abdi apa, tina kicep kim kicep iraha iya mah ke panganten, panganten mang ke subuh adan. Allah wakbar, Allah wakbar. Pemajikan nanya, oh bapak adan, aa adan. Nya, hayu orang sholat hayu sakinah terjadi sebab agama napel nadiri. munker ibu ibu nubis karlot kia kago. Cobaan ke bapak adan gigiran pemajikan. Allah wakbar, Allah wakbar. cek ibu, hmm, so ustad. Ngadon pi Sedih. Anyar panganten gugaken saroge penuh dengan penghormatan Sun kening panganten waya na subuh M -m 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 -m. Sun kening salaki penghormatan brai salaki nempok aya nawan urang netepan pehak sa sarangan Ker ibu mentong kado Billybili ibu odokke subuh Sun kening salakieh kumacap salaki aya pangabouh si? matatak biasa kedina kealusan ka ngarah kabia biasa, Nga, biasa kedina kealusan ngalah kealusan jadi kebiasaan pan u orang mata gituan mata sekali naki gituan Dess, salah kita curiga ele, ele. bener Addan komat salat haylah salat hayal alfalah hayu urang salat beberenngan hayal alal-falah hay urang muruk kebahagiaan jadi bahagia haym salat ditinggalkan bahagiarek 0timaan sabab salatmalat media pikir nyarita urang jeng guststi Allah ya Allah paparin Abdi istri Sholiah pemajikan di tukang Ayh Amin cek pemajikan ya Allah Abdi gohoyong Car gesholeh diharep Ayh salaki Amin dua nana ngaamin dua nana babari di ijabahna Ari urang mapan hesek ngado itu Pak Bapak tihohat di masjid ya Allah paparin Abdi Itri Sholiah dimana pemajikan kurnaguk la jo dangbut watak balik di masjid menga nyega Matak ibadah teh kudu babarengah disebut weh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Allah dan mereka alusan rumah tangga yufaqihu fiddin lamun dua anak ni kereng ngereuh dina agama ternyata nu matak sakinah mawaddah warahmah adalah agama Ibu datang pangaosan salaki henteu pi omong e naha apan bapa ustaz nu aya di dieu teh la tadkhulu salam unggah Kamah sama mengucapkan salam Pak Ibu temmarin arenya Assalamualaikum A salah titibraan langsung itu sarung dibenerkan kopiah deng dekdeknya pun Walikum salam Ibungerti sahabatjati Ustad lata qbla salam ulamaunggah mengucapkan salam A salah kita pengajian jadi ngerti-ngerti waikum salam dibukakan nepu banget ibu Nah ada amak sih hanas di temalan banyak tele cucui si gitu matakna dina agama teh kudu bareng lalaki datang ibu hente jadi rugi ke pak pak ari jalu kuamuna ala nisa salaki sa, sa, adalah pemimpin ngaran pemimpin wajib mere contoh memeh nita ngepel kudu ngepel hula memeh nita nyangu kudu nyangu hula memeh nita ngumah wadah bapak ngumah wadah hula neteh memeh nita ngu miara budak bapak kudu miara budak hula pangkete bapak teh ngamalkun ngepel ninyu kopi nyose ari ibu ayah berubah moal kumacek ibu aduh hideng matak agama butuh dua nanak manurilahhuhiron yuhu nadu agama sahing nolol ke agama hiji cek agama lalaki tela takdob themenang gede ambeg nahaan pemajikan de anak batur kukolot namadinanak dignek dipuja dipuji hayang baju alus dipamuken berribut beaan ibu Maccingdina samasahelai sare dina kasur butut budakmah dihargaan kasur naik kasur empuk beri spring bed beaan datang Idul Fitri ibu Matium tiium bahula nugas lese budak ma dipangliken ku harta ibu nu penting budak gagah jeung gaya bener Matak sebagai salaki ulah pernahnya campah pemajikan tuh turutan inung bapana tar pernah sentak sengor tar pernah tujah tejeh tar pernah tujang tajong mata kepaingan undang-undang mengatakan KDART lima tahun di penjara denda 5 juta nawan etak kerja lemah anu galak kapa majikan tenang bangke orang buraluken tenang kenapa ayah nama pangke orang Tuma. <laughs> Kuna hon ari bapa. Seserian ujung son bapak mandi. batur rumah seserian te pali di bapa mah son diajak seri. La <laughs> takdo lalaki matu menang gede ampek. Nah wirang lembu lalaki gede amek. Bapak kumisan jangotan berarti simbol lalaki mah kudu jadi seterah kesatria. Ibu awal kumis awal janggot buat baut jemadar jemudut wajar ibu Nah, ibu bawa lucu, kumis awa jangot awa, sana jangan jika juruk dek bitu. Tapi bapak kumis datang, jangot datang, bawa jika lele usapan. Sok, bisa percaya, anu kumisan jeng jangotan bawa. Jika lele usapan. Matak lamun, ayah di dia lalaki nu buat bawa, di isuk mah. Lalaki mah boga hak seetik-etik acan, kudu buat bawa, lebay itu. Satria lalaki mah atuh. Mon ibu buat bergia tapi ba diberekku kalau keunggulan ka akal Ibu diberre keunggulan rasa maka ibu tugas nanger rasaken maka ba tugas na ngakal ngarah pemajikan ngakel Bapak tugas ngarah ngarah pemajikan nari tapi ibu sebalik na ngarasken ka capek kalau saya karki tenang Pak Ana ta sing ngaasaken capek na salah kiripun na salahlaki tehh nu no tani, nu no dagang, tengah peting nyebor, duitnya ibu nu Aduh, bapak mau ukur kebuo. Pak respa, pak. Kadenge, kadenge. <tuh> Tadi surak mana no, Aduh, atau ikut ngaji jelek salah kira nama. No. Ay, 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 ayo Eh, hayu balik. Eh, cacing kudu adil nama. No, no. Datang salah kiti panjaban. Edek init, balik init. it atautawa datang ibu kudua hormat Bapak ingin tebade maculnya siapkan ku ibu pacculna kaos kakina sapatuna la kena pakai anak-ak bekalna cairna Kurang Bapak hudang dekul salat mah izin Bapak baddeka kebon I Bapak misting ayah sanguan Ia, Bapak cairdina Aqua cair, iya Bapak sapatuna kaoskakina iya Bapak pacculna ialah kena dadatkan karena sirahna lap Bapak ini ke dekul macul, kuliga hati, bunga, ternyata hirup orang sangsara, tapi naha bunga, ternyata nunga bunga ke lain harta, budi pamajikan kasal laki. Well, dah. Kadenge, kadenge. Bali, tisawah, ento ngablu, komo lemun memotoran, hayang cilaka, teh. Ia mau lain oh, ngablu, kirang baraman tuan matu, ma cicing di imah, Tongso keluar di imah tanpa bareng jemah mahromna, Hai tuhnya sing karun yang hayang balik cekurmah Hai datang rentang-rentang salaki papa gue Ibu na lewang pantok Bapak Gening sumping cokot pacculna tenendina tempat na laan sappatuna porosot gen kauoskakina misting jem China tunadina tempat na nges gitu gek ibu calik jeng salaki pencetan hulang eh kalau kok ka, oh ohpencetan langeus dipencetan ba Widi abribadah kadapur bad nyanak cair kamu bapak leos kadapurkenbaongng make gula bikin kasalaki imut lucu nggelunyu semihah dari alus Budi hade basa Punten ba na ngalo teh ntejeng anu te make gula kumaji salah tena naon suruput kaempuh amisnak ternyata nu amis lain gula na nu amis budi ibu kasalaki na nge sarup pak itu sunt tanganmah beres sunt tangan tuntun bagikan raja ba beli badai kajaman beli takcana tepan manga kajaman hula cair hanut aya caiti Esperantos ayat bilih-balik disokan kumak mas -ma siap ka ngo bapak bere seperti itu keluar TVC tungunndaiku ibu ba beli takut tepan iyo sarung na iyo kokak yokopiahna ccing helacing hela lain bardag gong cicing hela ui kabutken saja dahna manga ba granna tepan deku salaki salat Ibu ngintip di tukang beres salat beres wiridan kuli buat ibu kahar nylahunan salaki Bapakna hapun tenjisim Abdi capek lun seri putunuh geni Bapakpak Melan Abdi hapun tentilsa usap pramututihan nasayibar dabal Abdi nujantan pemajikan Can bisa nyogemmakakan kan jadi hapunten Bapakna baiitijanati rumahku adalah surgaku kajian imahletik pemajikan Nukitu surga kerawak ba larus Pak

Aduh, Mang isuk Senin Bang Emok, Salasa MBK, Rebo PNPM, da eta atuh kumaneh sagala Ayah Aya bayi janati oh, oh, Pak. Ternyata nu surga di rumah tangga inilah ibu-ibu. Leres, Pak. Saim. Mm, mm. Sabar Dua hargaan salaki bisa yang kopi bisa yang naon ibu reka kamar widih hola bapak abdi rada lelyan -le badeti payun ku ngalawan wae eh bora ah ku ngalawan wae iya yeah. Bapak Widi ma bade tipayun sok bapak malajeng bilih bade nonton persip mangga ma ma bade tipayun we kulem leos nga goleh bapak ngajo mah touhnya ba Hampura baek nitah nusholehmak tunuh di titah kusalaki ngadak- ngadak kuriuringas manga ba nyampurken man badde mi warang naon ka Abdi pangninyuukan kopi kalemnynyuhuna bikin kasalaki ada blanyap sopan santun lewas Dehi weh ka kamar teing jengmerkrekken pemajikan soleh lain keken ibu urah mah istrisholi hamahker tunuh di titah ngak-dak muriringastah lamun iyatah iya maji gan teker muriringas di titah api-api tunuh diba mare kamnya ke kamar tuh de naon becos karena tip ham listrik de naonlain pan kopi aduh maneh dapur teh deket maneh nama keng nita tunuh ah. ongkos tunuh tapi hohoak mana merek na iyo dek sakinah mawadah kumaha lamun tepeka karena pangabutuh masih mata lalaki wayana tong buat baut jemerat jemerut montong pemajikan baut tong lebih ditanya pak pemajikan baut ditanya menyegang Kunaon baut pasti jawaban ibu kusia kalah pasya Bali kana awak ayaah naon na awak kurang lebih ka pemajikan baut kaura. Sa bapak bakal sadar, noong pada ringan kosong beasna, noong liptik gedecokellan kubili, noong wedak gesdekok tengahna, ngoong baju awu sabun kerny suna, noong imah gesrabi grabek tabeng jeng salurupana. noong sare geslobattumila, maje pemajikan baut ka bapak ba nulooba kurangna. O -o aduh, aduh. <tuh> bapak, Pak, Pak, istri Bapak. Wah, Bandungannya bakal di RT kan beres <tuh> Ampun, god mohon ayah uh. kasih gemahan. Kacau, kacau, kacau. heeh -he. mata pamajikan buat baut jemuran jemuran jem jem Bapak bapak sadar ayah kurang. ui bahkan lamun pemajikan barang penta ka Bapakpak bapak kudu bang nahha sabab salah Matugagas nama merah resiko ka pemajikan justru Bapak kudu kasih geng lamun pemajikan mental resiko ka tetangga bo-bowa tetanggala harisa panjang pemajikan menta bapak ka Bapakpak mah ba bapak boga Haken barang be bahkan wajib Ibu boga Haken menta salaki wajib merena ya jangan ibu oge okay. ula dapon maneh bogakahha boga kewajiban ulah mereka salalaki pedah tugas salaki mere imah anup page baju wete dahar sebeh ko isub Jument tak imah mo sanggu anerwe kodu rikrik gemi batin dagang tenen tunnak nabung teak 10 tahun bakal datang Ka Kara jadi gedong anu sigrong rumah tengah urang rumah tangan uletik tem mungkin pun paya pun satu tahun jadi gedong sigro sing sabar atau ibutah di mana eta sabar sobiriin sing salahbar Ya, oh, Nalika salah kita usaha Ken bae Oh cicing hula Cicing hula ya mak Ngalawan wae Uyuhan salah kina Oh bager Lain bager Digenggem nahate Salah Salah kita kita usaha salah kita usaha wayah na Ibu Nukudu sabar hibur salaken barang bere Kakma Gening kamar di ngarasasi kuan kukma ditenenjeng tinah barang bere gening akur ayam 100 sebu kukma dipakai 70 disa urang pakaiwe aya nur 30 bunga gede bunga 5 juta julang sungai hari ringmpa ha hahahaha -ha -ha. na i pa lebah di ibada dua juta ju he hi, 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 hi nye niran pak tuh di bere pisan jalek hadapun habu hi, hi tirahha ti bapang kawin jeng kunttilana ki kasalaki mintawa wa duit sing nga ibu ta, tobat tina duwit nabi ka tu insap insaptah abdi kee le lobakiyo kasalaki maut na he nilep <laughs> Jadi pas dibengket ku lebay eh setu. Untung enak pintar nyokot duit 5000 tapelkeun. Keur bapa pake sarua, mun geus boga pamajikan tong tuang toong tu batembo ka awewe sejen. Naha loba kieu we ka Pan aya nu imah lain kudu nempuan batur. Kumaha mun maot hese? Pan maot mah nutup innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku sebab dosa nak pernah nampak apa macam jadi kio sabulah. Ternyata dongeng hurapat, dongeng dongeng wadul, tuang dianggap. wadul mungkin terjadi gitu hurapat wadul. Ya mak ilusi, baik. sobirin sing salabarnya. Nah, mak yang harus sabar. salaki kikir ngedul usaha, tong diusir ibu. Ulah ngaku ngaku nafsu, ya talung raranaan wadul wadul wadul. wi HD urang boga status salakiken baiangsara dihargaan Batur daripadaskapun jadi randa kadang-kadang diemppo sabelah panon ku Batur mata kudu kuat kudu kuat mempertahankan status teh kudu kuat ya Godoh kuat mempertahankankah inung bana lamun salaki elemun Minantu keddul can boga usaha wayah na ba sing sabarkenken baik sodapoh ke anak baturkenant jadi angga anak orangkenba mata be harta kumaraaban batur mua wow, demi Allah lamun ayam minant keddul no kurang usaha ekomletik wayah naku banya kukut piara para ban tenaon etang-eang ngkut marmot we tem mungkin lalaki jijjing wa di Imah pasti wa bakal ayaah guam hayang usahanya nganyata cenak akan macan boga usaha tuturken usaha mitoha moon mitoha osok macul wayah napangasken pacculna moon usaha mitoha karena ngukut sapipanggarritken moonpa mitoha osok tani pangmaculken loba mitohanya ah keminantu lanminantu daikan Harpun mitoha benerbu ui mata himbauan kepada pemdak lamun mikahhaang kabudak aww to nga degetan budak awwna tapi degetanmah Inung bana naha sabab Inung ba nubogana ah Abdiuh pas Burat mabungdaknya nama marta dibawa jeng tukang dagang Pak ngarokok ngarokok naon Pak disamsu tilupak saminggu dibikun ladang ceramah Pakdek piaktah takeeh Tapi beak na duit, rido hati. Nah, inung bapa na nanya kenale ka anak nyai. Ternyata na nagerhana minangan yang kadi mama doa. Nama kejeng doa hijinya ah ka inum, duanya ah ka bapa, tangtunya ah ka mana? Sepakat sararea, neangan minantu tenunya ah ka inum, ah ka bapa, nyah ah ka anak. Bener. Saha eta abdi. Amaran <coughs> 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 gitu ke? Amaran, nato yang candi lakukan, kau cobaan. Sabir. <coughs> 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 so tilu <prueba> jam Oh jam 5decan alar hab acan tak kuduwak kali men ye biasa we tuh kudu uh, tadi nama datang kaca mister nihanganeh gitu tak budak kurang direk dijadikan pemajikan untuk

Oh, kur, kur, kur. Paingan, oh, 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 ayam pelung alus pongkorongok di dia. Dah gitu, kur, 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 kur. Di Bandung atau jeng di Garut, anu keren maraban ayam mah. Kur, titi, titi. Talamon di Garut, melentong pisan. Kur, titi, titi. Jadi di Ciamis mah gitu, kur, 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 kur. Titi. <laughs> Ampun ya Allah, hari udang ya. <laughs> <laughs> <gul> <Apat. gul> hah, <gul> <gul> hari <Aloha>, Obat, hah? Obat. Akbar. Bung. Obat, <gul> ah obat, obat. Poin ke obat. Rumah tangga sakit nama wadah waroma. Wadai alus Aluska dong, alus bapak. Balikan deh. Cardinal no kaupak sing alus ka innu sing alus kanu jadi bapak iyo kikian modal sa modal kolot nabuh itu nebuh modal sah modal mata narumtanga tuh sing alus kanu jadi kolo Ridallahu pihowalidain wastullahi pisuhtil walidain Ridho Allahmatung Ridho Innu ba murka Allahmatum murkana innu bapak aljan natu tahta alal-abdam surga di bawah telapak kaki ibu surga akhirat lagi dit taarkan koma surga dunya asal alus eh ka kolo namun goreng patut kan jadi kolot dagang bakal jadi hutang tani ukur jadi daki hirup tenut pa tohos kehanap keakaran kalau hununtesirungan gera balik karena diri aya dosa nawankah Inung ejengka Bapakpak sehinggaung Bapak, sehingga bapak tenyurujun sai panun tengah peting nggak doa kenungaran anakna tapi hebat na kolot urang mah anak, anak, anak dihina anak dicaci anak dimaki tarang ngalawan tapi peting gebejaka Pangeran aya Allah agengken milikpun anak ya Allah sukseskan pun anak sehingga poi Auna lo bakal jadidian anak benghar anak sukses ternyata ayaah doa Inung Bapakpak tengah betik loros Pak ini otak Doaka kamu jadi Inung Bapakpak eta dosa nupang gede-geah gede salat ditolak jakat ditolak saum ditolak lamun Inung Bapakpak nyeri hatku ucapan tekad jenglapah nah bisi bisi ibu baju aralus buah kolot masa potong gitu ka beli Ibu ngenah ngara Reah buah kolot Mahaang dahahar oge anyukmah hutang gera balik ke awak kurang Tka kolot urasimkuringta doa kakaba batur Pak Abdi meah doa teka kolot wehe tadi gereka mana aneh balik subuh ini jam 8 Citra kaci amis kita

duanya A kamariman waranginang mana tasik A dodol tigaut wajid Clilin boronong majalaya Ari Kadu Majalengka Ariganna Subang Ari Ciami duka oh, oh, pisan ibu nawan Pak amis onu terkenal nanti Ci amis tehh

Cinta arek mau wajib, komo weh, cina mau waktu pantas di tak poe isuk di daharna jeng cai enteh mau waktu suruput suruput mau waktu ngena alamang kan ngegas diomong ke lamun ewe pi Cinta mo ibu arek nawan doi cinta ma oh cina kumplitan aturang inong wajib Cinta arek bolu komo weh, cina bolu geda kahayang Cinta rek siapa sih rasa tengah hiji arerekma koncakomo hayang apal se mama koncaici amis juga kumaha pandi Bandung banyak Mi 5 minyak saparapat no tilu siki etate, jumlah nate, tilu 5 mata lamun hajat dibanyu koncak tilu 5 25 rugi ibu tahaang a apadi dia konca maha hmm? nawan Mih Mi 10 dia hah

wang sul, teh, teh nya do jam 10 4 jam si mau 4 jam sibuk la macet pun biang kulem, korsi, cinta, Ma kulem ccing me na korsi pun naon cena hariwang kameh na cinta hariwang pan Abdibaer y kalaut bager hariwangku bager nak bahongh hariwangku bahong na kan bager lo ba sirik na kan bahong lo ba gitucenapa bener tete, nah, tuk, sih orang bahong Ka bok ay bagger di pigangewa Ari bawang dipigangwarang ba salat dioongku ceramah diongke na akuku mahanya cenak mate hariwang calik na korg segara ka kamar katopun makan na mobil mana Cici a amis na wos cirina? nta mama ke ngomo ke ciri pan maneh mah jadi Ustadz ciri jadi kope kope acan jadi sarung-sarung acan tadi kokkok acan kadek ter ngabohongan kolotbohongkolot pansan tapi Ulin Ab Abdul demi Allah cinta pansan mana ciri Allah mata tullungan hajat kudu ayaah ciri langun Allah nyari doa bapak hajat abdi dicarekan ari abdi kadeseh deseh teing daripada dicarekan ku kolot ngalawan ke kolot dek jujur tah cinta nomor hp na telepon ku mati mere asli nama dek nah Surga kuring aya di enung ba Kuring surga ibu ayaayo di enung ba ibu bahwalah ibu min duit ka kolote diberek naon kolo teboga Ayuna ibu budak ibu tebuka duit kolot menta Gening ibu gitu merek sarwa ke teboga tapi budak lalak dasarnya ikan inum nyerekan ba dattis ada Oh mau dibelah di tumaging magaging aya budak nu hayang motor depi ka inung dipaahan benermu Na udzu bilah mindahli dekumahhu kumanaana jelma gituin eh. Qing atu uramaya alo, dosa anu pang badak-badag nate pa, dosa ka inung. dosa kau Bapakpak Ayuna ibu boga duit hayang mereka kolot bakalcuririk nahha kolot nages seuuh kerupu padung merap maka turban tane bareem kajjan mocaak Maratan jagat ngejait Martan langit ukur tuh tunggul anu ngajenun di luhur kubur mata hakekat nanyai nenggelis anaking dek penghargaan kolot dek barang mereka kolot ayuna mungpang mungpeng kolottirraya kakara dirinya terjadi alcannatutahhta Allatabdam -al surga di bawah telapak kaki ibusanajengmu wangsul uing protes kesah tengah genap tong protes nah hayang nepi ka jam sabaraha Oh yang napi ka jamju manga soe maneh orang kag balikrib is jam 7 dulu teboga pemajikan teboga Duh, dia naunangan hmm. Nen orang dieu. eh diage t nawaikurongot anak <laughs> nga haja kuring gigiante ngarah akrab ngahaja kuring gigiante ngarah u sekat ngahaja kuring gigiante ngarah ente ngagap kuring sasaha kuring adalah manusia biasa lain manusia luar biasa mata ibu ka kuring biasa-biasa tekuwonya anggape lemun ibu saluhen anggap ya te adi papa hajat saluhuran anggap ia te anak lamun panganten saluhuran berarti ia te panganten takdi lamun ia kabeh bibi emang didi ayaah kabeh mo Pakdes anggape guru kuring mo pausta didier pakai Kyai did dia anggap aya tete guru kuring berarti kuring muridna dulur tidakrah Nabi Adam Alaihissalam kusabab jengdulur lamun Gering kodu siih longok lamun susah kudu siila talang lamun bingung kudu siili tulung itulah konsep jengdulur mata Abdi aku pak iate duluur ba bu gedi akuku Abdi ibu Tedulur ibu maka Abdi Badi amit mundur amit muungkur ngaran jengdulur sok atuh bahan dadulur sakit itu nungkapi hatur Bobok sapanon sarang sapakan Mugi Agung cukuplumur jemar sihampurana para alun anu kas suhun meninggali Nudi paemberi hampuran duka teddak Billlahhipisaabiil hak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh